Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, alhamdulillah kita bertemu lagi acara yang biasa pengajian Ahad di Lembang. Mudah-mudahan acara yang rutin ini menjadi amalan kebaikan bagi kita. Sudah sekitar 30 atau 40 tahun kita melakukan amalan ini, dari waktu masih kecil sampai sudah setua ini masih melakukan ngaji Ahad nih. Sok disebut jihad. Ya jihad ngaji Ahad. Aya generasi anu tua, aya nu tos sepuh, aya anu tos teu aya nu enggal, aya anu datang silih berganti. Mudah-mudahan amalan ieu jadi amalan kebaikan bagi kita ya. Amalan kebaikan bagi kita, bagi orang tua kita yang merintis dari awal. Kemudian kita yang melanjutkan, dan mudah-mudahan anak-anak kita nanti akan melanjutkan amal kebaikan ini. Banyak yang kita peroleh dari pengajian rutin tiap saat, hampir tiap hari ada. Mudah-mudahan dari manfaat-manfaat yang kita dapat, misalkan kita diingatkan lagi, kemudian diingatkan lagi, kemudian diingatkan lagi. Tidak lupa untuk melakukan kebaikan. Ketika lupa, kemudian diingatkan lagi. Itu kan fungsinya diantaranya kenapa kita melakukan kajian Ahad ini terus berlanjut. Karena memang manusia itu sering lupa, ya, sesuai dengan namanya al-insan. Harus diulang lagi. Kita bahas pada sore ini bahas mengenai tafsir surat Al-Balad. Tidak semuanya, tapi sebagian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa safatain wa hadainahu najdain, dan seterusnya. Biasanya sudah hafal, mudah-mudahan kita bisa memahaminya nanti setelah dijelaskan. Mudah-mudahan, amin. Iwatu iman rahimakumullah. Alam naj'al lahu ainain. Bukankah kami telah menjadikan lahu baginya ainain, dua mata, walisanan wasapatain, satu lisan dan dua bibir, wahadainahu, dan kami menghidayahkan kepadanya najdain, dua jalan. Itu arti harfiahnya kurang lebih seperti itu. Alam naj'al lahu ainain. Bukankah kami telah menjadikan baginya ainain, dua mata. Kangge naon? Kangge ningal gitu. Dina tafsir Al-Munir diungkap al-mabda'u lin najah. Permulaan untuk mendapat kebaikan, keberhasilan itu dari mata. Nah, gitu. Biasanya dari mata turun ke hati. Naon berhasil banyak? Berhasil. Tina naon? Tina mata. Gitu. Kangge naon? Kangge ningal. Ningal naon? Ai sok tah ningal naon? Ningal anu halal, lain ningal anu haram. Gitu. Nanti ada fungsi ditutup aya kelopakna anu nutupna pikeun naon? Lamun aya nu haram tutupan ku kelopak mata.
Entong di tong dibuka wae. Kudu ditutupan ku kelopak mata. Termasuk tina godul basor. Lain tungkul wungkul godul basor teh, tapi tutupan ku kelopak mata. Kan gitunya. Godul basor namanya. Kan dino ayat kangge pamegat kangge istri sami. Kulil mukminin yaghuddu min absarihim wa kullil mu'minat yaghuddna min absarihin. Kangge pamegat sarua sami sareng kangge istri. Pameh ningali nu haram kumaha tutupan. Kangge saya teh pamegat, kumaha mun istri sami gitu. Ningal saha? Istri ningal pamegat, pamegat ningal istri gitu. Sugan teh lalaki wungkul nu beuki teh gitu. Efek teh istri oge geuningan aya dalilna dina Quran resepeun ningali pamegat oge gitu. Nya gitu ibu-ibu. Maka ada fungsinya nanti matanya. Kalau di nu hadis nanti diterangkan oleh Ibnu Katsir ketika melihat hal-hal, Allah memberi mata untuk melihat hal-hal yang baik gitu. Ketika ada hal-hal yang jelek, maka tutupilah mata itu, ya, yang haram gitu ngena. Tadi disebut aina ini dua mata. Kemudian walisanan wasafat. Satu lisan. Lisan fungsinya buat apa? Buat bicara. Ngomong ke naon. Eta nu tina mata mah bawa bisa nyarita. Mata bisa nyarita teh? Teu bisa. Nu nyaritana saha? Lisan. Lamun aya kajadian kacilakaan, tabrakan misalkan. Anu ningali saha? Mata. Nu ngadongeng lisan. Bener teh eta teh tinu mata dicaritakeun ku lisan. Teu bisa sadayana dicaritakeun. Bisa teu nyaritakeun naon ku urang katempo sadayana ku lisan kacaritakeun moal bisa. Luas mana panempo jeung lisan? Luas keneh panempo. Panempo mau luas nu dicaritakeunana sakumaha? Saanu bisa ku lisan. Makanya ketika diceritakan sama dengan kejadian yang dilihat tidak akan persis sama. Nah itu. Makanya nanti menjelaskan al-jannatu itu tidak akan sama seperti yang melihat al-jannah. Digambarkeun ge teu kabita kenehnya gitu. Tapi lamun ditingali kabita yakin gitu bade mangga dipayun. Bade ningalina ayeuna. Hoyong mangga wios abdi mah dipayun oge maot heula. Kan itu. Nah, lisan itu tidak akan bisa menggambarkan semua yang dilihat. Itu. Makanya di nu ieu nah hiji mata mah dua. Nya. Gitu. Mata mah dua aya lisan. Ainain itu musanna kan gitu. Kalau lisan mufrad. Ya. Nah, ada keterbatasan atau nyarita mah terbatas. Gitu. Nyarita mah teu sesuai jeung disesuaikan ge hese gitu lah nya. Tapi bisa diceritakan orang yang pintar itu biasanya bisa menceritakan naon anu kaciri teh persis sok mangga tah eta mah pintar jalmina anu bisa nyaritakeun kulisan naon nu ku anjeunna ka katingal. Oh itu mah hebat gitu. Nyaritakeun nu karasa kulisan bisa teu? Bisa persis teu? Moal persis. Makanya nanti ada keterbatasan bahasa yang paling baik menjelaskan detail itu bahasa Arab. Bahasa Indonesia tidak begitu. Bahasa Sunda lebih baik daripada bahasa Indonesia. Karena banyak kosakatana kan gitu. Keur budak kieu bahasana gini. Keur kolot kieu. Kan gitu nya.
carana kieu, yeuna kieu. Makan saja kan dalam bahasa Sunda banyak. Yang aya sabaraha rupa makan. Bahasa Sunda. Sok, tidak bahasa Indonesia ngan seuriji. Ngan hiji. Tino bahasa Sunda berarti beunghar mana? Beunghar bahasa Sunda. Orang Sunda mah beunghar. Beunghar ku bahasa diantarana. Tadi nunjukkeun biasana maju na hiji bangsa eta teh lamun bahasana geus leuwih loba. Nah keur naon? Keur ngajelaskeun ngarah kaharti gitu eta teh. Kunaon ku lisan diantarana. Nah itu makanya terbatas mata mante gitu. Pengalamannya orang yang sering pergi ke sana kemari dan banyak melihat itu ilmunya akan lebih banyak daripada orang yang diam saja di satu tempat ya. Orang yang pergi ke sana kemari itu tahu segala rupa tinu naon tinu panempo gitu. Jadi mata diterangkan panguping kemudian kalau mendengar diceritakan bisa lebih baik mana melihat diceritakan atau mendengar diceritakan? Mendengar makan kan sakitunya gitu teh. Mendengar masa kitu terus diucapkan sama sakitu kan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Nguping ti Rasul Bismillahirrahmanirrahim diucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Lamun Rasul ngalakukan hiji pekerjaan dijelaskan ku sahabat sarua beda kalimatna gitu kan ya. Alam naj'al lahu ainain. Bukankah kami telah menjadikan bagi kamu dua mata? Keur naon? Eta teh keur al-intifa engke dimanfaatkeun kangge naon? Keur mabda'ut thariqah ilal jannah. Mimiti jalan nuju ka surga teh diantarana ku mata. Itu sok panempona sing luas kan gitu banyak. Ngeunaan naon? Maca Quran, tempuhan terus. Parji'il basara qarrataini, balikan deui bisi kurang panempona. Kemudian alam naj'al lahu ainain. Walisanan wasapatain. Lisanan wasapatain. Dua bibir, satu lisan, satu lidah. Wasapatain, dua bibir. Angin naon bibir? Mata untuk melihat, lisan untuk bicara, bibir bingung kernaon bibir sing so ibu-ibu yang terang bibir kernaon ya kernaon bibir teh kernaon sing so eta unggal poe ningali keur bicara lisan ya. Nah gitu ai bibir keur naon atuh engke kadituna wa hadainahu najdain aya kaitanana nanti ada kaitan dengan hadainahu najdain. Bibir itu fungsinya buat apa? Buat nyedot kunaon? Ku bibir kunaon? Ku mulut. Ku mulut, ku bibir nyedot. Nah, itu bibir ternyedot. Nah. Senyum. Senyum kenaon? Kunaon ku bibir senyum. Kenaon deui? Itu perasa panas, perasa dingin luar ku bibir. Nu di luar ku bibir. Lamun tiris mana nu pangheulana pecah? Bibir, kan gitu. Lamun panas bibir nu pangheulana
Pas orang masuk diartikan barusuh, tapi lain letah, tapi kunaon barusuh? Panas teh. Panas di mana? Bisa di luar, bisa di jero. Namun udara terlalu dingin, bibir pecah. Pecah berarti bibir fungsina keur naon? Perasa. Ya, di antarana kan itu perasa. Terus penjaga naon? Penjaga air liur. Lamun eueuh bibiran ngacai terus. Penjaga air liur. Bibir bergerak. Gitu. Ya. Itu ludah tidak keluar, air liur ludah tidak keluar, dijagana kunaon? Ku biwir. Di antarana. Jadi fungsinya banyak. Ngajaga naon di eta mah nu dohir, makna lain mah ngajaga kamuliaan. Kunaon? Ku biwir, ngajaga kamuliaan. Di antarana eta lamun bibirna teu dijaga, lisanna teu dijaga sarua nya kalaluar. Rasa naon? Ku bibir nya. Lidah ada rasa, ya sarua lidah ge nya, bibir juga ada. Cuma menjaga anak nyusu ka indungna disedotna ku bibir kan gitu. Eta lamun eueuh bibir nu ngajaga pasti kaluar deui engkena. Kajaga we bibir. Urang makan lamun teu make bibir nu ngajagana hese asup nangke bakal kaluar deui gitu. Di antarana bibir gitu. Walisanan wasapatain dijagana ku dua rupa. Kedua bibir, bukan satu, dua ngajaga nabi. Dua mata, satu lidah, dua bibir. Banyak nanti bibir, fungsinya bibir. Tadi itu mah sebagian yang disebutkan. Ada yang hal menarik, monyet, simpanse, lamun pasea, terus lamun akurna diadukeun bibirna jeung musuhna. Eta teh tanda jadi nya akur deui gitu. Jadi we naon? Akur deui lamun tandana akur teh lamun geus mun urang mah ciuman. Ai manusia ciuman keur naon? Ngarasakeun naon? Beda jeung simpanse. Simpanse mah lamun mumusuhan, lamun manusia mah sayang-sayangan kan gitunya. Kunaon? Ku bibir cenah gitu. Ai simpanse mah beda ku lamun mumusuhan beres mumusuhan nah gitu. Tanda hayang beres teh eta teh diantarana lamun geus nyium lawana lalaki jeung lalaki. Nyium jeung lawana eureun teh paseana. Nah itu alam naj'al lahu ainain walisanan wasapatain wahadainahu najdain. Dan kami beri hidayah najdain, dua jalan. Al hidayah teh artina di dieu mah diungkap ad-dilalah ala tariqil mubalaghah ilal makanil maqsud asir ilaih. Dalil keterangan yang sangat jelas menunjukkan satu jalan yang mengarah kemana. Nah itu namanya hidayah. Hidayah teh dari petunjuknya itu nya. Petunjuk anu jelas pisan. Lamun orang erek ka jalan kan, ieu jalan ka Garut, ieu jalan ka Tasik. Tah aya plang, taplang eta teh hidayah, petunjuk. Ngarah naon? Teu nyasar gitu. Namanya al hidayah. Wa hadainahun najdain. Kami beri hidayah manusia. Dia
Allah Subhanahu wa ta'ala hadainahu, kami memberinya hidayah najdain, dua jalan. Ikhwatu iman rahimakumullah. Asal hidayah mah asalna batu. Hidayah teh asalna mah batu nu aya di laut. Batunan nyembul ka luhur aya di laut. Ta batu eta ngaranna hidayah. Keur naon? Eta teh lamun aya perahu nu berlayar ka tengah laut, jadi tahu arah balikna ka mana. Kunaon? Ku batu eta. Oh iya ka ditu, ieu ka dieu. Ku batu anu nyembul dirinya. Lamun urang mah ayeuna mah jadi semacam mercusuar lah. Jadi apal mana jalan pulang, jalan rek ini, jalan rek balik apa? Aya batu, ta batu eta teh ngaranna hidayah, hudan ngaranna teh. Itu satu arti secara harfiah. Jadi hidayah teh batu anu aya di laut ngaranna hidayah. Aya deui hidayah teh arti awalna hidayah eta teh terang di siang bolong. Ngaranna hudan. Itu. Eta teh lamun beurang caang tah eta teh ngaranna hudan. Hidayah teh eta. Jadi lamun nyasab ti beurang keterlaluan, di siang bolong nyasab itu keterlaluan. Lamun peuting-peuting nyasab teh eta mah bener wajar nya, da teu kaciri segala rupa kan gitu nya. Tapi ieu mah caangna oge ya siang bolong. Nah itu keur naon tah, tinu arti awal eta jadi we petunjuk gitu hidayah tinu arti awal eta. Jadi hidayah mah artinya petunjuk teh jelas sekali, makanya ditakrifkan adilalah ala tariqil mubalaghah ilal makani al maksud asir ilaih. Itulah arti hidayah nanti. Jadi dalil anu jelas pisan pikeun nempuh hiji jalan ka mana urang kudu nuju. Tah dalil eta ngaranna hidayah. Itu. Tos kenging hidayah. Kenging hidayah nama hidayah naon? Hidayatul ilmi. Jelas pisan dalilna ngan teu diamalkeun, kenging hidayah. Kenging hidayatul ilmi nama, tapi hidayatul taufikna teu kenging. Ngarti nama gitu. Ngan teu diamalkeun. Abdi mah teu acan kenging hidayah. Gitu. Teu acan kenging hidayah eta teh. Acan kenging hidayah cenah abdi mah nya ngarti nama jelas nama ngajelaskeun teh, tapi balik ti masjid dek kitu deui menang hidayah teh eta jalma. Henteu cenah hidayah naon teu diperoleh, hidayah apa yang diperoleh, tidak hidayah yang tidak diperoleh apa. Wahadainahu najrin. Oleh karena itu hidayah jadi we artina petunjuk anu asalna tadi teh terang, asalna mah caang. Jadi we da petunjuk mah biasanya kita moal poek petunjuk mah, tapi kudu caang syarat petunjuk mah gitu. Lamun batu teh teu meunang ti lelep, tapi kudu kaluhur nyembul gitu. Ngarah jadi petunjuk arah keur jalma anu nyasab kan itu. Anu perlu jadi apal ieu teh jalan. Makanya petunjuk itu harus jelas. Petunjuk teu jelas mah lieur ke nu macana nya. Jalan ka tasik teh ka mana? Petunjukna teu jelas. Ya, itu. Nah, itu harus jelas. Sebut lagi di dia al-mubalaghah kudu bener-bener ari hidayah mah jelasna. Wa hadainahu najdain. Ari najdain artina asalna arti najdain teh gunung anu di luhur. Asalna najdain mah kami beri petunjuk ka gunung anu ditempuhna ge sulit ngaranna najdun. Eta gunung anu ditempuhna sulit ngaranna najdun. Dua najdunna jadi najdain gitu. Dino sebagian tafsir diungkap seperti itu. An-najdu itu jalan yang sulit itu ada dua. Jalan hade jeung jalan goreng. Dua nana ge hese. Sebutna teh najdain. Dua jalan yang sangat sulit itu disebut najdain. Artinya di tafsir diungkap jalan nu hade jeung jalan anu goreng. Artinya jalan nu hade hese itu teh, jalan anu goreng
hese gitu. Itu arti satu, arti yang paling muktabar, yang paling masyhur artinya seperti itu najdain. Tapi ada arti yang lain, najdain itu artinya buah dada. Ada dua gitu. Ada dua kan? Ya, itu disebut teh najdain gitu. Najdain teh sadyun. Ini benernya iya dua. Itu sebut teh secara lugawiyah itu artinya najdain. Kami beri hidayah najdain. Makanya di awal alam naj'al lahu ainain, dua mata. Kemudian satu lisan. Kemudian dua bibir. Kemudian dua buah dada. Itu sebutan teh najdain. Al hidayah didinya artina budak nyusu ka indungna. Budak nyusu ka indungna, diberi hidayah ku Allah Subhanahu wa taala. Teu kudu diajar, bisa kitu tetep. Nyusu ka najdain. Teu kudu diajar oge meunang hidayah. Budak nyusuan indungna. Budak nyusu ka indungna. Diajar di mana jol-jol bisa? Disebut teh hadainahu najdain. Nah gitu. Itu satu arti, diartikan seperti itu. Artinya apa? Thoriqoh, jalan untuk menuju kebaikan itu nanti Allah yang bimbing. Ada seseorang yang tidak memahami, tapi Allah bimbing dia untuk menuju ke surga diantaranya. Dengan apa? Nah, hidayah mah teh mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kepada yang Allah kehendaki. Kita meminta lamun Allah teu kehendaki moal. Nah, Allah nu kagungan mutlak hidayah. Makanya jangan kaget ketika ada orang yang pintar baung. Tong kaget. Sakitu ngartinya gitu. Teu daek ka masjid, teu daek salat padahal apal dalilna. Diajar di pasantren, apal dalilna, ngarti prak-prakna beres di pasantren teu daek salat. Sakitu ngarti, urang mah teu sakola ge salatnya teu masantren gitu. Sakitu teu masantren urang mah. Ai barudak nu masantren hese salat misal. Nya. Naha gitu. Nah, Allah yang memiliki mutlak hidayah. Seperti bayi yang lahir dan langsung ngerti dia. Ya, langsung ngerti di mananya jauh-jauh. Makanya di sini diungkap wahadainahu najdain. Nah, itu arti satu, tafsir yang satu diartikan najdain itu buah dada. Tapi arti yang lain yang paling masyhur najdain bukan buah dada tapi najdain itu artinya jalan kebaikan dan jalan kejelekan. Jalan yang baik dan mana tafsir yang paling kuat diartikan dari dua pemahaman itu. Yang paling kuat wahadainahu najdain itu artinya thoriqatus syarr wa thoriqatul khair. Jalan nu hade jeung jalan anu goreng. Itu yang paling kuat untuk memahami arti najdain. Allah memberi hidayah dua jalan. Dino surat lain mah diungkap fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah memberi ilham fujuraha wa taqwaha. Itu dua jalan sebetulnya najdain. Jadi jalma mah dibere kemampuan pikeun ngalakukeun hade, pikeun ngalakukeun goreng gitu. Di dia diungkap wahadainahu najdain. Jalma dibere dua hidayah, dua jalan hade jeung jalan goreng. Ngan dua nana hese disebut teh najdun. Dua nana ge hese ngalakukeunana. Ngalakukeun goreng hese susah, ngalakukeun hade susah. Susahna naon ngalakukeun goreng? Kan di urang mah nu biasa nama lamun anu hade mah babari nya ngalakukeunana, anu goreng hese ngalakukeunana. Tahajud
Peuting hudang sok di ku almarhum Ustaz Aceng sok diartikan gitu nya. Jalma anu hudang peuting terus tahajud nu hiji deui mah hudang peuting keur jadi bangsat kan gitu. Hese mana? Hudangna sarua. Peuting-peuting. Ieu mah kacai. Nu ieu hese mana? Hese jadi bangsat, hese rek ngalakukeun hese jadi tahajud. Hese jadi bangsat mah hese kudu ketayepan segala tahajud mah teu. Babari teu kudu indit ka ditu ka dieu nya, itu mah kudu indit heula ningali ka ditu ningali ka dieu. Wah hese bisa jadi bangsat mah gitu. Jadi anu tahajud mah babari. Gitu kan? Lebih mudah kebaikan, lebih mudah kejelekan. Lebih mudah melakukan kebaikan. Tapi di dia mah diungkap dua anak hese. Hudangna hese teh hudang keur tahajud hese rek jadi bangsat hese anu babari mah sare teu nya teu hudang-hudang tidur we mana sok nu hese nya babari mana sare jeung hudang bari kana sare hudang maksudnya kieu wah ada sob di dinya teh akibat anu hiji akibatna tinu ngalakukeun kahadean mah babari enteng ngalakukeun kagoreng mah akibatna hese gitu akibatna susah nu ieu mah akibatna mudah nu ieu mah akibatna susah duanana ge hese ngalakukeun mah ngan akibat tinu ngalakukeun eta aya anu hade anu mudah aya anu susah praktekna mah hese ari ka surga babari hese cing sok geuningan saeutik nu ngalakukeunana nu salat subuh loba nu salat subuh loba nu henteu cing sok anu asup ka surga jeung anu asup ka neraka loba mana? Loba anu asup ka neraka berarti ka surga mah hese ka neraka mah babari. Cirina naon? Loba. Sararea oge bisa ka neraka mah ai ka surga mah teu sakabeh bisa kan gitu nya. Ah gitu. Hese mana? Hese kana ka surga. Daripada ka neraka. Ka neraka mah sesuai jeung kahayang. Ka surga mah teu sesuai jeung kahayang. Ngan akibat, makanya jalan itu susah dua-duanya, tapi yang satu akibatnya baik, yang satu akibatnya jelek, disebut teh najdain kitu teh. Duanana ge da hese atuh. Sok hayeuna kudu hayang ka surga kudu kumaha? Perjuanganna siga kumaha? Wah pasti hese lamun Allah rek ningkatkeun keimanan hiji jalma pasti diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Nu panglobana narima ujian saha? Nabi nu panglobana narima ujian mah urang mah moal kuat siga nabi. Nya nu kadua sahabat itu tidak akan bisa ibtilanya sakit sekali ibtilanya. Beda jeung orang mah nikmat we gitu. Nya ayeuna ka masjid wae hese ngalawan kahayangan gitu nya. Ka masjid. Tapi dibandingkeun yang baheula mah leuwih hese. Rek indit teh gitu. Tantanganana loba zaman keur nalika Islam aya mimiti itu lebih susah. Kan itu. Ayeuna mah leuwih babari. Ayeuna dulu lebih susah. Nah, ujiannya ketika seseorang akan meningkat, itu ujiannya makin tinggi. Kan itu. Hoyong diuji. Hoyong teu alim. Nya tos sakolana SD terus atuh babari terus. Hari alim ningkat kan itu. Tapi lamun makin ningkat ujianna kumaha? Makin susah. Orang yang beriman sama entong nyarita iman kan gitunya. Lamun can diuji
maka ujian itu akan ada terus. Itu hari eta teh nu kitu teh mudah apa susah? Susah. Disebut we najdain. Jadi jalan hade hese, jalan babari jalan susah sok milih nu mana dua nana hese. Wa hadainahu najdain. Falak tahamal aqobah. Di antara jalan anu hese teh ye iktahamal aqobah. Iktahamal aqobah. Urang lewat heula nya iktahamal memerdekakan hamba sahaya iktahamal aqobah. Palak tahamal aqobah bukan memerdekakan. Palak tahamal aqobah maka gitu nya. Maka janganlah kalian laknya jangan iktahama hendak menempuh al-aqobah jalan yang susah, maka hendaklah engkau menempuh jalan yang susah. Dititah naon? Dititah neangan jalan anu hese. Lain neangan jalan anu babari. Ya, balak tahamal aqobah. Maka carilah, tempuhlah oleh kalian al-aqobah, jalan yang menanjak, yang sulit, yang susah. Ya kudu daek al jihad tinu naon, tinu nempuh kebaikan. Menempuh kebaikan itu harus mau bersusah payah, itu diantara. Mau mungkin neangan anu ke surga bisa ku bari nunutan, bisa mau lain nyindiran. anu hese mah anu teu kaharti oge kudu molotot. Hese eta teh anu babari mah tos we nunutan. Teu kaharti oge. Maka cari tempuhlah jalannya al-aqobah gitu. Berjuang untuk menegakkan kalimatullah itu mudah apa susah? Susah, harus pakai naon? Pakai jalanan kumaha? Kudu ku naon? Kudu ku awakna, kudu ku naon deui? Kudu ku hartana. Kan gitu nya. Kudu ku naon deui? Kudu ku ilmu, kudu daek diajar, kan gitu nya. Geus diajar teh disampaikan, diamalkan, kan gitu. Diamalkan teh kudu pas cocok jeung naon nu ku Rasulullah SAW diamalkan, bisi salah, lain nganungkul ngamalkeun geus dirinci diamalkeun terus entong ngamalkeun anu goreng, lain nganu kudu ngamalkeun aya panyare kan gitu nya. Entong mabok, entong maong, entong ngabohong, kan dicarek oge. Lain nganungkul ngalakukeun tapi ngajauhan oge. Jadi si jenun jadi penjara. Aturan kan? Jadi penjara. Orang mukmin tidak akan bebas hidup di dunia seperti orang kufur. Mau bebas, mau tidak bebas. Nah, orang nempuh jalan mana? Al-aqobah. Orang ya nempuh jalan al-aqobah, jalan yang sulit yang kita tempuh. Orang maka penjara kunaon? Ku halal aja, haram, ai batur henteu. Bebas we batur mah urang mah henteu nya. Naon ku urang keur ditempuh jalan mana? Jalan yang susah yang kita tempuh gitu. Palak tahamal aqobah adroka mal aqobah. Nu kahiji pakku raqobah. Ai jalan nu susah teh naon? Anu kahiji pakku raqobah, nu kadua au it'amun fi yaumin di masgobah. Nu kahiji pakku raqobah ngabebaskeun hamba saya. Bisa teu ayeuna ngabebaskeun hamba saya? Ayeuna mah tos secara lahiriah mah memang teu aya.
Ya, masih kan aya perbudakan ayeuna. Aya perbudakan naon? Hawa nafsu sudah bebaskeun hawa nafsu atuh. Paku rokobah teh asalna mah jalma. Lain saja jalma anu teu bebas, dibebaskeun ku urang. Sebutna teh paku rokobah. Ada kemungkinan pada saat ini masih ada ar-rokobah, ada budak, ada hamba sahaya. Tinu naon? Tinu peperangan. Lamun aya perang, aya tawanan, itu statusnya tawanan itu tidak bebas. Kan gitu. Hayang bebas kumaha? Sebenarnya paku rokobah sok ke tawanan eta diterus. Maka setiap negara bikin aturan nanti yang disepakati tidak boleh ada perbudakan dina tawanan. Tapi sampai sekarang masih ada perbudakan dina tawanan. Lamun perang, istri ditawan jadi naon? Jadi hamba sahaya. Tah ayeuna teh keur nyeun undang-undang sadayana negeri entong aya perbudakan. Artinya masih ada ketika terjadi peperangan. Makanya ketika terjadi peperangan, penindasan, banyak yang diperkosa. Kan gitu nya. Anu ngaperkosana ngarasa lain ngaperkosa. Kenapa? Karena menganggap ada masih jadi rokobatun. Nah itu, tapi secara seperti dulu dijual belikan sudah tidak ada. Kan gitu. Jual beli jalma enak guys, saya. Tapi traffic jual beli orang yang bau-bau eta mah masih kan aya. Tah eta teh kudu diusahakeun dugikeun ka teu aya. Au it'amun fi yaumin dzi masghobah. It'am eta teh sarua jeung iktisab. Nah itu. Artinya apa? Ada susah payah untuk memberi. Namanya it'am. Ada susah payah untuk memberi. Lain boga duit, boga dahareun terus dipasihkeun ku sabab loba lain. Ngaranna it'amu fi yaumin di masghobah. Di masghobah teh artinya semua orang sedang butuh makan. Kemudian kita memberi makan seseorang. Padahal kita sedang butuh. Kemudian diberikan. Nah, itu jalan naon gitu. Jalan susah, jalan mudah mah ketika kita punya lapang banyak kemudian dikasihkan pabari eta namanya. Ieu mah keur teu boga ayangan saeutik kudu dibikeun eta susah disebutna teh it'amun fi yaumin di masghobah. Jalma eta bager pisan. Dan pekerjaan itu sangat susah. Nu beunghar mere eta mah bisa bager bisa henteu. Nu miskin mere bager. Ngan eueuh nu kudu dibikeunna kitu. Jadi masalah mah enggak ada yang harus diberikan. Itu ek milih naon nya, da urang mah teu boga naon. Bisa teu nalika teu boga naon kudu bareng mere. Nah ieu disebutna teh it'amun fi yaumin di masghobah. Alah ngan sahuap-huapna budak jarerit budak butuh sagala butuh kudu diketok. Nah itu disebutna teh itu jalan-jalan yang sangat sulit. Ya makanya yang tadi diungkap ke orang yang lapang, orang yang kaya memberi itu ada loba keneh atunya. Tapi keur anu teu boga ngan saeutik kudu dibikeun hese teu hese gitu. Nah itu susahnya memberi makan. Makanya di sini disebutna teh fi yaumin di masghobah. Ketika keadaan seperti itu kemudian diberikan. Orang-orang dulu berjihad tidak punya, kemudian jihadna kunaon? Ku awakna. Da teu boga. Aya nu boga hartana eujeung awakna dibikeun. Kan gitu ya dulu. Ari ayeuna kumaha? Nu teu boga hartana henteu awakna henteu. Gawe henteu. Sodaqoh
henteu gitu. Hare-hare we kan karena Islam teh hare-harenya batur maripuh mencit nya aya nu masihan sapina, aya nu masihan dombana, terus ngilu mencitna. Ieu memencit henteu, mantuan henteu. Sodako sapina henteu, domba henteu, menta panggedena. Kan gitu. Abdi teu kabagean cenah. Kitunya. Aduh, bari jeung nyarekan deh. Aya we. Jaman nu kitunya ya. Aya seueur jeung jaman nu kitu. Ya kudu nama kumaha? Lamun gaduh kurban, lamun teu gaduh atuh mantuan nya gitu. Lamun teu mantuan kumaha? Nya salah atuh lamun teu mantuan nya. Lamun teu mantuan kumaha? Biasa teu. Makanya nanti sebenarnya bukan hadis. Man lam yahtama bi amril muslim falaysa minhum. Anu teu peduli urusan Islam lain kaasup orang Islam. Iya, kurang teh dia ari ente muslim lain. Jadi gitunya orang teh nanya. Nah, bantuan henteu kan gitu naon henteu. Batur Idul Adha ya ulin piknik. Batur Idul Adha. Nya gitu ari ieu eta muslim lain. Anu piknik ieu mah. Muslim cenah abdi ge. Tapi lamun ku anu tadi mah malam ya tama bi amril muslim falaysa minhum. Teu kaasup cenah eta mah teu peduli pisan urusan sesama muslim, teu aya empati sama sekali nya. Pokona mah balik ulin bakar sate gitu. Gitu tah. Di dia disebut it'amun fi yaumin di masgaba, jalannya jalan yang susah. Kemudian ayat selanjutnya yatiman da makrobah. Yatim anu qarib dekat gitu, yatiman da makrobah. Mere makan orang yang yatim dia memberi yatim ya, yang dekat kerabat awalnya gitu, dekat. Sedekah itu awalnya untuk yang dekat sebelum yang jauh. Dino tafsir Ibnu Katsir diungkap sedekah ka jalma miskin, kabagian naon teh jalma miskin? Kabagian sedekah nanya. Sedekah ka dulur kabagian naon? Aya dua, sedekah ka dulur, nu kahiji naon? Sarua, siga sedekah ka jalma anu miskin. Nu kadua ngaeratkeun persaudaraan. Nu kadua mah itu lebih daripada ka orang anu miskin. Lamun urang mere sedekah ka dulur urang jeung sedekah ka dulur batur, ka batur sedekahna sarua alus mana? Alus ka dulur, alus naon? Eta aya dua masalah. Itu mangan mere wungkul, nu ieu mah mere jeung naon? Jeung nambuhkeun kanyaah nu leuwih. Dulur teh kasaha? Kanu mere moal siga batur kanyaahna. Lamun urang sedekah ka batur jeung sedekah ka dulur, eta leuwih nyaah mana batur ka urang, dulur ka urang? Bakal leuwih dulur ka urang. Tah matakna sedekah mah tong ka batur kudu ka dulur. Beunghar zakat kasahakeun nya zakat? Ka dulur. Nu kahiji kadulurkeun heula gitu. Disebutna mah komo lamun yatiman da makrobah au miskinan da matrobah, atau ka jalma miskin sarua. Sebenarnya cuma ada yang lebih disebut di dia mah makrobah heula, qarib heula. Makanya yang awal itu qarib dulu, tong waka kanu jauh kanu deukeut heula. Terus miskinan da matrobah, miskin da matrobah. Matrobah teh tinu turob teh asalna tanah nu boga taneuh. Eta teh lain masalah nu miskin nu boga taneuh, miskin anu teu boga tempat keur cicing sarena teh di mana wae sebutna teh da matrobah. Teu boga tempat cicing.
Mun orang masuk disebut naon gelandangan merenanya gelandangan au miskinan keur miskin teu boga imah sarena teh dina tanuh disebutna miskinan da matroba tah kadinya itam teh kadinya ya amun pi yaumin di masgolah au yatiman da matroba au miskinan au yatiman da makroba au yatim au miskinan da matroba. Nah, itu diantaranya ta eta teh keur naon disebutna teh thariqah hilal jannah. Ti mana eta teh tina panempo ngajaga lisan kitu nya ngajaga lisannya ngajaga bibir mata lisan bibir gitu hate ka asup najdain teh anu di ka anu nah eta teh keur naon keur mutolaah nelaah mana nu ku urang kudu dilakukeun da batur ge boga mata gitu ningali tak urang teh sedekah we engke siga kitu eta teh torik naon hidayah teh engke kadinya hidayah teh nu paling utama keur maslahah basariyah maslahat keur sakabeh umat naon nu ku urang dilakukeun jadi we al intifa ngaranna urangna manfaat jadi jalmana manfaat keur anu sejen urang teh ka urang kudu jadi jalma anu bermanfaat keur anu sejen jalan nu kudu ditempuh urang lamun urang erek nuju ka nu hade entong jalan anu babari kudu jalan anu hese sok hese ge tempuh keur naon keur nuju ka surga da urang mah boga manta entong sarua anu hade jeung nu goreng anu goreng ge eta ge hese sarua cokot nu ieu gitu da sarua hese mah cokot nu ieu ayeuna lamun urang jajan duit beak lamun urang sedekah duit beak sarua mending nu mana tak kitu hese mana hese sedekah cokot nu eta sarua beakna sarua kan beakna mah sarua kan logikana anu habis dua-duanya habis urang boga 100.000 dijajankeun beak disodakohkeun beak sok nyokot nu mana cokot anu sodakohkeun gitu eta teh sarua ieu ge nu ieu hese gitu nu ieu beakkeun we lah duanana beak ayeuna teu disodakohkeun ge anger we teu dibawa maot mending di sodakohkeun ngan mung we nyodakohkeun teh hayangna naon jajankeun dinikmati kan gitu nya ta eta thariqahna teh nu eta mangga eta mah makanya susah disebutna teh nazain itu hade kami berhidayah nanti diungkap ada orang yang baik akibatnya ada orang yang jelek akibatnya ini kan di ayat ini makanya ada nanti tawasau bil haq tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah ya memberi nasihat untuk melakukan kebaikan itu supaya bisa sabar ngalakukeun kahadian sing sabar ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nalika sedekah teh sing sabar sedekah teh lain narima sedekahna narimana mah teu kudu sabar alhamdulillah tapi nalika sedekahna kudu sabar hese terus aya we nasehat kudu aya saling nasehat karena memang jalannya jalan susah datang deui ka masjid dibere nasehat deui bisi naon bisi salah dah hese kudu diingetan deui kan kitu nya hese ieu teh awak teh kana hade teh datang ka masjid kan kitu nya ka banjur deui lamun teu ka masjid kumaha kok mau merenang lebih gorengnya ka mana hirup gitu nalika ka masjid di nasihatan diperbaiki itu bukan sesuatu yang
yang muda. Melak paplakan ceblur ujung teu ceblur pelak terus diurus hese mana hese kana anu diurus kan ya diurus deui hasilna alus nu diurus alus nu henteu diurus alus nu diurus ta cokot nu ieu anu hese cok urus imana nya kudu kumaha ngurus imana ku ibadah nu terusan gitu ibadah terus-terusan cukup henteu kudu aya babaturan anu nganasehati kemudian dinasehati deui bisi ieu dinasehatan teh atuh teu ngeunah ngeunah mah nganasehatan dinasehatan mah teu ngeunah kan itu dinasehatan deui dinasehatan. Nah itu diantara penafsiran ayat surat Al-Balad ini. Mudah-mudahan ada manfaat bagi kita. Tidak banyak mungkin yang ingin terus disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat bagi kita semua. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi hidayah kepada kita untuk menempuh jalan yang menuju ke surga, meskipun jalan itu sulit ya, meskipun jalan itu sulit. Makanya di hadis yang lain yang untuk menempuh mencari ilmu juga itu kan susah. Man salaka thoriqon, bukan sesuatu yang baik, bukan sesuatu yang mudah, tapi sesuatu yang baik. Man salaka thoriqon yaltamisu bihi ilman sahalallahu thoriqon ilal jannah. Itu bukan sesuatu yang baik, tapi sesuatu yang mudah, tapi sesuatu yang sulit. Mudah-mudahan Allah memberi rezekinya kepada kita untuk menempuh jalan yang Allah tetapkan kebaikan meskipun sulit untuk kita lakukan. Terus berusaha untuk melakukan kebaikan itu. Itu saja yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat bagi kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.